Poe ieu Mang Ade bagian buburu deui, guys. Nah, Mang Ade lagi buburu kadunya. Hari ini teh final, besok udah puasa. Jadi, yang sekitar Ciamis dan sekitarnya ayo merapat. Nah, kade kaduna Mang Ade, tapi omat ulah diarajuk. Da euweuh modal. Nah, kaduna yeuh. Aralus, guys. Bergaransi. Nah, ieu kadu si Demplonnya. Wah, lokal tapi luar biasa. Tuh kadu bawor ya. Oh, bawor, bawor, bawor. Oh, lokalan. Kuning mas aya lah saeutik deui itunya. Tuh nya. Tuh, ieu karyawan Mang Ade, sia teh gawe. Cicing wae. Ada gawe bere udut. Kerja, kerja. Gaji pengen gede. Gawe melek pek. Gawe. Jadi bere dahar mana terus teh. Weh, ulah sok disebutkeun atuh, aib disebutkeun. Baiklah, beresan. Jadi guys, sekian dan terima kasih. Sampai di sini aja nya. Heuh, lieur ya boga karyawan kieu mah. Batur mah ngaberesan. Gunung mana? Wah, bye bye.